Cing wawakil di calon panganten pamagat kapayun. Aya gitu. Abdi Kang. Aya abdi. Cing atuh ulah budak leutik euy. Ulah budak leutik aduh. Oh, kunaon atuh budak leutik? Maneh. Main budak leutik ieu. Naon? Sakieu buktina. Lauk petok di dahar ku tutut. Maneh pondok meni goreng patut. Aya ge balas. Naon? Angeun kangkung make uyah. Nya. Anu jangkung meni siga gajah. Bismillahirrahmanirrahim. Niti huanci nu mustari ninggang mangsa nu utama dinten ieu urang kasumpingan jajaga gandang pertingtang nu paris petik melati asih nyangreut penangganya anaking jimat awaking sajan hidup lebet kayu wengkon tampi pangbagea ku upacara adat Sunda garapan tilingkung seni Nyi Poh Haji nu alamatna ti Kabupaten Subang. Mapak calon panganten Nyi Poh Haji mage laren. Ah!
tau, ngerik tau, ngerik tau, ngerik tau. Uye! Jeng, di antara tanda-tanda kekawasaan anak-anak geus diciptakeun keur aranjeun hirup mapasangan perang jeung peuting panon poe jeung bulan lalaki jeung awewe niatan kuniat anu suci kedalkeun ucap bismillahirrahmanirrahim. Wakil di calon panganten pamagat kapayun. Aya gitu. Abdi Kang. Aya. Abdi. Cing atuh ulah budak leutik. Ulah budak leutik. Oh kunaon? Budak leutik. Mane? Lain budak leutik ya. Naon? Sakieu buktina. Lauk petok di dahar ku tutut. Mane pondok meni goreng patut. Aya ge balas. Naon? Angeun kangkung make uyah. Nya. Anu jangkung meni siga gajah. Tengenah bapak disebut gajah ku budak ieu. Ka maneh yeuh? Eta tingali ngambak. Ka
mana? Kawing. Hey. Oh. Pasar kaget jualan jamu. Ngadituna. Tanah Abang lewat Kediri. Tuluy. Gue kaget ada tamu. Oh. Abang datang kemari. Oh, benar. Naon? Beli kentang di Payakumuh. Iya. Dibawa ke Pamekasan. Jauh-jauh tuh. Ingat tuh siate. Aduh. Apaan si sini rajuri? Kumaha? Di sini. Beli kentang di Payakumuh. Oke. Okay. Dibawa ke Pamekasan. Yeah. Gua datang dari jauh. Iya. Yeah. Datang ke sini nak berbesan. Oh. KBG nyahun. Nyahun KBG maneh datang ke direk ngabesan. Apaan si siniran belegung? Lamun maneh bisa ngelekeun uing asup ka jero. Asup ka jero. Lamun eleh balik deui. Balik deui. Ya. Naon? Jangkung wanita raja. Oke. Okay. Datang ke dia lain paling kuciki. Yeah. Lain ke bawah kucilengcang. Oke. Okay. Bejakeun ka urang dia. Iya. Can aya bejana lalaki paeh ngajuru. Wah. Rek nanya ka ibu-ibu di dieu, aya lalaki paeh ngajuru? Oh, doakeun ieu lengser paehna ngajuru ya. Wani dar. Aron Gusti nu Agung aron Abah nanaon teh eureun ieu ngerakeun sia teh ngerakeun si etana ibu punten kuring mah ieu boga salaki teh ti beuhala teh aduh kaduhung cacakan di susuan unggal peuting mah pendek wae salaki teh mun aya mah urang dieu tukur anjeun sandal capit we kuring mah si etana geus gala teh ieu ulah ribut batu rek nikahkeun rek ngawinkeun ka laki tuh si etana iya kami mah hayang geuwaga salaki teh nu jangkung nu badak marah ngeuna bebas neneng mah weh hirup teh bebas kuring mah lamun ka mana maneh lamun salakina salingkuh kumaha nya mage ngilu-ngilu salingkuh ka pasar impres neneng geus bosan kanu pondok geus bosan mama kanu meneng kene jeung abah meneng abah mah jangkung badak ieu mah pondok atuh sumpah tuh aheng Mas Gurai Salah nama Redel Tumpah Kauai Kunaon sakit hatiku bah aduh nyeri hati naon neneng bapak bisanya selingkuh aja lain selingkuh eta mah babaturan kemari diudak-udak neneng ampura neneng sih kan ukur sedih gitu lain abah aing teh sedih ya kurang naon aing teh banget aing geus dioperasi 4 kali dioperasi pake naon neneng kan mbah dia pasti plastik mbah plastik palingan ngeresek biak 12 siki aja emangnya ditambalan pakai banget astagfirullahaladzim neneng siga nu pusing gitu ya pusing ku mah abah hutang mah hutang siga bayaran hutang ka mana neneng ya hutang teh aya ka BI mbah BI naon bang iter oh Luka dua ke mana? BE, Bang. IBE naon? Bang Emok. Apaan domba kuai geus dijual? Domba teh dijual, Abang. Hayam geus dijual. Geus ku eluk. Isi imah kuai geus dijual. Isi imah mah kuai geus diobral. Sapeda ka mana sapeda? Korok-korok para rotong, Abang. Isi imah ka mana? Isi imah mah geus digade-gadekeun ka tatangga. Ari maneh? Ya sanjan barang-barang eta teh dijualan teh aing heula digadekeun ku sia teh, Bang. Sia mah tunjuk panganten anyar. Diuk ngarene menang dan tuh tuh ayo ke santung so nangtung kadi urang nepungan dalam buka hajatan ayo naik kadi ayo
Pak Pirlo Aladin. Nah, siap mulus tujuh. Nah, teh. Etang-etang pakaulan ka urang Majalengka. Geboy yang der. Hala geboy, hala lenghoy, geboy. Sok tinggalin ke kamera tuh paling ditu. Jangan dipoto abah. Satu. Satu. Dua. Dua. Tiga. Tilu. Aduh. Mesti nanggung. Urus tujung. Balikan nanti. Sama nama-nama tinggal aing. Bahagia anak ing belajang sumping. Pangadeg auhan jalan panjang narawangan sacan hidup lebet kayu wengkon tampi pang bagia kalungan mangle ahung bagia nesumping
sinang salam Muhammad junjungan ketika Payun, teras rombongan panganten pameget kapayun paling dia masih kosong. Rombongan panganten pameget teras kapayun paling dia masih kosong.
Sugi pamirsa sedayana, tawis pangbagia nuka dua, tipribados para kanca, di lingkung seni Nyipo Haji, anu alamatna di Kabupaten Subang, kerja bareng HL Pro L Pro Foto Video Shooting, kerja bareng Gali Wedding Organizer. Persembahan di Nyipo Haji mugia tiasa katampi. Sugri pamirsa sadayana, pribados para kanca, di lingkung seni Nyipo Haji, anu alamatna di Kecamatan Purwadadi, Kabupaten Subang, kerja bareng sareng fotografer dan juga wedding organizer,
di Majalengka, mudah-mudahan tiasa katampi kalian kapingahan. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.